Jadi kieu. Anjing segala TikTok bisa. Kalau mah dibiasakeun kan. Ulah anjing. Ayo. Eh saha di mana? Itu indah. Tadi mah sangat dicukur teh. Tapi halus mana mah ieu nana euy. Nah gitu. Lemes. Ya iya. Si Sargus hayang dicukur ya ku aing gara si Sargus. Tadi gerip, nah jis aing da dua orang mana orang Sumedang teh cek dicukur ka aing. Nah si anjing dua kali. Ah cenah tos we etakeun cenah baskatkeun we cenah nya. Iya si anjing anjing geus ku aing rapi-rapi. Naon teh? Bumbuan manehna teh eta mah si anjing. Oh. Yang orang tim ngobrol tadi ge. Si Arif, si Arif itu saha? Hampir kan sorana ini kurang. Si Arif di mana sih? Dan tadi ya sudah apa di sini ancaman ini seperti gitu. Langsung meureun asa pangling meureun da. Oh, mana bodoh si Arif. Bodoh sih teh. Anjing. Anjing. Goblok ya tadi kedua kali anjing. Mana lagi dah? Nya nu ah jadi dia dicukur deh ieu. Ngalunguan. Padahal mah cenah ah 50 kan cenah kan tadi dari dinya. Anjing panca itu tadi di dia kan we. Sudah salah we. Dua kali. Oh, sia teh geus beres ku aing teh dicukur teh kieu manehna teh ah cenah teh kurang cenah ah cenah ieu lah. Nah ieu tah aya manehna kitu ku aing teh nya. Baskatkeun cenah, baskatkeun we. Setan. Sulit di tukang teh. Karena iya, iya naon ieu da. Tidak biasa. Aing meureun geus ngadat tuh. Aing teh Oh, anjing teh geus ngadat teh ah. Aing geura kono. Ieu urang teh. Jadi cowok urang ini teh main di eta teh tadi ge. Kamari aing teh undang eta. Kan driver di anjing. Naon? Driver aing ngadat. Ulah ulah disasak deui maneh bacana nama. Kalau sama balik. Soalnya maneh ini balik malam naon itu. Beres gawe. Gawe beresnya isu berarti ya. Aing jam 9 aing balik. Ngobrol lah tadi. Ngobrol jeung gunung antunya. Yang kemarin kan geus ngomong. Apaleun mun aing mah motor siga jurig, mun aing mah hariwang. Kan geus ngomong berita loba. Masih kitu Erik motor teh lah. Seru aja mana? Orang teh, mana teh apa nya teh lagi orang pan si Udi nu ngajual teh. Si Udi teh 17 rip, si Udi Sinaraja ieu pisan. Heueuh motor teh anjing, orang mana? Aing mah dulu murah cenah. Urang percaya ka si eta teh apik kana motorna anjing. Aduh cai teh maneh euy. Urang teh heula teh cai teh motor. Tah apa namanya ya? Aing cai aerok anjing teh heula teh. Aing keur di situ teh di Bogor teh. Ah cai teh aerok ah cai teh kitu nya. Motor teh cek urang. Ah. Keluar. Si Yudi ngajual eta. Astagfirullah, situ maneh aing. Sabaraha 17? 17. Ya, tahun berapa ya? Kurang 2000. Nah, ini potong semua. Ah, siang sah, belum bener aja dah. Ya, sama ya. Pang, Pang, tadi nanyakeun euy sahanya. Tadi nanyakeun paket JNT si sa mau make bit teh. Oh, nanyakeun eta paket teu baju bawa cenah. Oh, cek teh ini make sepatu mah yang ini rek murah cek teh. Ini yang murah kieu. Bojong loa kali tapi oh mana tadi dah. Kita pangnengkeun tadi nama. Jog keluar kali. Heuh aing teh nyaho aing. Urang nyaho mun ngalewat meureunnan. Orang apal pada mereka. Sudah balik, sudah geus. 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 Goblok eta urang metakeun mecakeun hareunan. Jadi gak mau ya. Kasih mah goreng garing mah. Mana? Ari si Agus sabarang kabehnya itu kabeh kan. Motor naon si Agus? NMAX. MX, MX, MX. Gobloknya. Naon hari sebenarnya naon? Nah, siapa tuh dah anjing di kanan nyebit salah anjing. Bae anjing nyaho. Goblok dah. Ah. Rek di ieu deui di kanalan deui, Rip apa rek di kabeh dieuweuhkeun? Goblok. Dan kemarin awe aing goblok. Nah, eta cek teh disyukur teh bener di aing ka Sabit. Maksud rapihan teh kumaha da goblok emang kudu di ieu deui meureun. Oh, tah ieu tah ieu tah. Oh, bentukeun deui. Pasti dia bego. Naon anjeun ke jeung teu miring gitu goblok nyebit teh. Jika orang kaleong. Nah, kumis. Naon goblok kumis. Ah, Ulin. Budak leutik aing. Si budak leutiknya euy. Kalau mana di kamera di budak leutik geus kudu anjing. Aing geus berat we nya aing euy. Pasti dia bego. Si itu bisa nya. Nah, itu itu ajakan gua aing si Iqmal, resep si Iqmal euy. Kita mungkin harus Mun daekeun si kurang. Ieu urang resep si Iqmal euy. Terlalu banyak ieu jigana teh. Kalau loba ngomong sih eta mah. Halus itu. Kalau loba piomongan gitu mah. Urang resep ngaran itu. Terima kasih. Teh, Rip, tukangna Rip, Rip. Ini ya. Sedih datang. Itu pi anjing. Nanti aneh-aneh sliding kantong saya narik ke segala gas anjing. Goblok aing. Sliding kantong aing itu nu eta goblok kantong leutik eueuhan eta mana? Goblok bukan seorang kieu cenah. Si ini. Saya tak ayo we anjing teh. Kamu naik bisa bir, mau ieu sia teh kiri, goblok udah depan terus nu eta mah. Aing nu kanan semua matana rada burem saeutik. Cilaka. Ganteng ada pesan baru. Ari kumis kumaha eta maksudna anjing maneh? Anjing ieu. Sore ngarang ieu. Panjang pendek.